gampil da password na te pamari. Dawan password na eta geningan anu naon dua kali malang naon naik nyinyi. Dua kali tilu, dua kali genep naon teh. Dua kali masyahadat. Eta dua kali masyahadat Gusti. Dua kali nyaho aing oge. Pernah ngadenge aing oge. Dua kali masyahadat teh mah gampang. Ngan aing pusing lamun jadi umat Islam. Pusingna kumaha? Pusingna sataun sakali dilembakeun ngeunah-ngeunah nikmat nyata dengan naon? Ngarasakeun kanikmatan di dunya dina sabulan urang kudu ulah nyatu nanaon giberang. Meujeuh da jam beurang teh aing ngudang ngees, ngopi jeung goreng cau. Kari-kari dina sabulan eta ulah. Meujeuh na keur tibra gandeng sahur sahur. Baru dak leutik mah komo salalaun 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 sabulaneun gandeng budak leutik geuning salira uning pan kadenge atuh geulis eundeur jagat jin kafir teh dina sabulan teh naon-naon ditabuhan ku jelema-jelema sugan garelo eta mah jelema sanes garelo eta teh ngahudangkeun ngageuingkeun ngageuingkeun teh ulah kitu cik datang ka imah da hudangkeun we atuh diheung teuing hudang geuning ditakolan ku pedug sagala rupa oge dikurilingkeun ku barudak kadang-kadang aya wae anu teu hudang heuh kitu tiana mah aing. Sakitu teh digandengan elo mah keneh teu hudang. Loba keneh teu hudang komo lamun teu digandengan. Heueuh oge deui. Haju eta anu lima waktu teh naon? Cungkelit cungkedang kitu. Jungkal-jungkal kitu mangkaning subuh keur waktuna ngeunah sare morongkol aya. Geur tiris-tiris geuweung aya nu adan. Ajan subuh teh mangkaning aki-aki. Mangkaning gadengena aki-aki tepi betaheun aing gadengena ge. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geuning uningah kana lapan adan kadenge. Kadenge kana gara jin oge kadenge. Aduh aing piraku kudu asup agama Islam Gusti. Naon baru ni? Ya tu sawio satu Gusti pira lamat agama Islam atuh Gusti. Heh. Tinggi naon geulis? Tinggi naon? Engkang daek asup Islam. Engkang daek asup Islam. Hayu atuh urang kawin. Teh heula sakedap aya rukun. Naon deui nu disebut rukun aing mah. Aing rukun mah geunah mah dijieun kiripik. Sukun eta mah sukun Gusti. Rukun naon? Kedah aya rukun nikah. Aing rukun nikah teh naon maksudna? Kedah aya syarat 5. Lima teh kena ayah, saupami iya lima teh ayah, tejanten nikah. Mualasah nikah na. Ayo nuka hiji naon. Nuka hiji panganten pabaget. Ku akang. Eta mah ayah pamanten pabaget na. Kadua, panganten calon panganten istri. Apaan ulis eta menok apa eta mah ulis katilu kedah aya wali maksudna wali ben waduh pati wali ben undang ka dieu sakalian ST 12 kawa ka dieu
sanes eta naon wali teh? Wali teh nyatana anu nikahkeun cohatna nyatana bahasa kasarna memeureun bapana ti awewe. Bapana ti awewe anu kudu jadi wali, bapana awewe anu kedah janten wali. Pan aya tuang rama. Tuang rama teh urang bawa tuang rama kadieu. Kaopat, kaopat kedah aya saksi. Saksi. Maksudna saksi kudu baraha minimal aya dua saksi. Wah aya eta. Baruna-baruni hayu jadi saksi. Saksian, Japseni Gusti. Japseni Gusti. Si Una, si Unis dia. Si Upin yang si Ipin dia. Gampang. Nu kalima. Ijab kabul. Ijab kabul ari ijab. Ijab teh nyatana masrahkeun. Kabul, kabul narima. Aing lieur ieu. Maksudnya nu masrahkeun teh saha? Wali nu kedah masrahkeun. Wali masrahkeun. Wali masrahkeun panganten pamegat anu narima. Contohna kumaha contohna? Engke eta mah aya pendaftaran di ditu di KUA. Oh, ya kitu tiada. Ka kamarna iraha? Tenang heula. Oh gitu. Ayo atuh urang nikah dina waktu ayeuna. Oke kedah aya pengurus di KUA, kedah aya lepe. Aya deui, mah lepe. Kudu aya lepe sagala, kedah aya amil. Kudu aya amil, kedah aya amil. Sabaraha siki amil hayang? 25 mah henteu. Gampang amil. 100 teuing hiji bae cekap. Hiji cukup. Cekap. Geus baru ni siap. Teangan amil 13 siki mah. Sengge lamun geus beres nikahkeun peunci teu 13. Sabab kadengena ku aing ai amil mah moal aya nu beunghar. Ari kitu. Ari amil mah moal aya nu beunghar sabab sok kadenge ku aing cenah to amil miskin. Yeah. Miskin wae amil. Sanes kadinya sanes. Lain teh teh sanes susugan aing kadinya. Tah. Hayu geus beres mah urang. Urang aman beureun geulis urang. Acan. Acan keneh wae. Maksudna kumaha? Pan kedah hajat panginten. Wah, urang hajat 7 poe 7 peuting. Gampang pokoknya mah hajat mah. Gampang geus beres hajat mun urang ka kamar geuleuh. Teu acan. Asa hayang ka kamar wae raja aing teh teh. Eh, koplok. Dengengkeun ku sia aing hayang nanya ka sia-sia kawin hayang naon? Hayang hajat we abdi mah Gusti. Ayo. Sok ka mana karep si cicing-cicing. Apat ka we karaja sia cicing. Kapal wae si aing geus nyaho deuh otak-otak sia mah deuh. Aing geus nyaho lamun deuh aturan duh kieu geus direngkas ku aing awewe. Ipin bareya kumaran hena geus. Pancin Ipin bae aku si anakan wae, moal poe. Siapa nyahuan bang? Tapi biasa we iseng lah tukang lah. Jadi, lamun geus aya 5 syarat eta urang nikah. Nikah, sanggeusna nikah urang bisa meureun langsung. Keheula. Masih kene keheula. Kedah puasa heula. Aya deui puasa aing. Antos heula 40 dinten 40 wengi. Lalaki sareng awewe kedah papisah heula ulah waka kapenda geujeung naon nikah atuh kuayahna upami keresa mangga upami teu keresa teu sawios maksudna mah panginten dina 40 dinten 40 wengi teu kapenda supaya langsung sosonoan. Oh.
bayang. Amin, San. 40 poe 40 kucing di gapang. Gapang. Nya atuh. Nya atuh gelis. Hayu atuh gelis. Ayeuna urang teangan naon syarat-syarat anu disuhunkeun ku salira tembe. Sawak kepal acan. Pranyata Syekh Nur Zaman kalayan ieu Raja Palmin sampun dumugi ka ieu nagara Pulau Majik. Sambat sinembatan ti kadebiar jumuleuk ti kaanggangan parawat dia palat ti nagara Pulau Majik. Ai sorakeun Adria. Kraman teu dibawa. Kraman teu dibawa. Pati, pati. Nuhun Gusti. Aya naon ditu pati? Ieu. Kraman teu dibawa Gusti, Gusti, Gusti. Kraman teu dibawa Gusti. Kraman teu dibawa Gusti. Rawatan heula. Atun dengi ku si perang. Ayah keramat. Gelis. Imbalan. Memeh nikah yu seiki kwe. Sakmet. Sakmet yu. Tetiasa. Mual tiasa. Saoles we saoles yu. Mual tiasa. Selcik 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 yu selcik. Mual mual mual. Mual yu mual. Asli selcik antal doang. Tel kita doang. Asal ngagesek we. Mual tiasa. Aduh pagoh yu awewe. Hari ku aing dipaksa atuh mun moal ngeunaheun ka dituna. Ayeuna mah urang tuluy naon turutkeun we ah. Bahayana mah. Urang sabaran heula. Bangke kade, bangke kadedot. Sok atuh. Ieu lain ieu nyai kunaon suku kadang-kadang aya tilu gitu. Panggah ulamun engke bae engke bae parantos tuh pas nikah parantos rengse 40 dinten 40 wengi mangga pade kumaha wae oge bener eta nyai leres ah beres pokona mah ku aing moal sina make baju ai awe mah sakti nya sabab naon awe mah sakti tuh sakti awe saktina awewe bisa ngaleuleuskeun anu keras. Sok sanajan aing keur amuk-amukan keur ngagedur ki bisa leuleus ku awewe. Salian di eta awewe oge bisa ngaheuraskeun anu leuleus. Sabab naon? Ye. Aing mah meureunan dikasih pandangan ge bakal hirup. Arti sia naon lamun dikasih pandangan bakal hirup? Kumaha maksudna? Henteu kudu dicook ge aing mah yakin dikasih ieu mah. Oh, nya nyarios naon ah henteu henteu henteu. Pandangan hidupnya. Pandangan hidup eta teh. Dipandang? Dipandang hidup jeung akang mah geus ngabogaan pegangan hidup. Dipegang? Lamun dipegang hidup. Maksudna naon? Henteu henteu henteu. Mangga mangga lebat ka kaputren geulis, lebat ka kaputren. Moal akang moal aya karo kahala salira.